teu kudu loba nguruskeun kana kahirupan batur. Lamun hirup batur katingali maju, cukup conto kahadeanana. Lamun hirup batur katingali susah, cukup jadikeun pelajaran jang urang. Hadean mah hirup sorangan, ulah sok sibuk nguruskeun hirup batur. Eta teh koncina hirup tenang. Ulah nyaksian batur, saksian mah diri sorangan. Sabab batur saucap lampah sawates katingal tur kadangu, nu ngalakonana mah tetep diri salira. Prak ayeuna mah angguran geura silaturahmian diri sorangan. Da ngeluh mah moal matak ngurangan pangabutuh, ngeluh mah moal matak ngurangan karipuh. Pasti bakal aya milik keur jalmi anu daek usik. Jauhkeun geura hate teh tina sirik jeung pidik. Kadang mah ngageuingkeun anu kasarean leuwih babari tibatan ngageuingkeun anu pura-pura sare. Ngabenerkeun anu salah teu dihaja leuwih babari deui tibatan ngabenerkeun anu ngahaja salah. Jeung kadang-kadang mah babari keneh mere nyaho anu bodoh kalabatan mere nyaho.